Wim lujeng enjing sedayana eh, khususnya 8a nah, dinten Iye eh, pengajaran bahasa Sunda pelajarankahhiji nah eh, mangga hidup buka halaman tilu 11 halaman tilu 11 di Lks nah tadi dia ayaah bagian cnyaeta mika weruh kebahasaan tahuwangguna kecapkan tetan nah tas manggaku hidup di aus sesuaienyata terusas di dia ayaah nomor hiji nyaeta ke e, rakitan Dallit nah nawanan disebab rakitan Dalli teh manggaku hidup dibaca terusas ayaah e, nomor 2 rakitan gang nah terusas anu terakhir Nanukati Luna did dia aya maham kecapkan tetan nah Tadi dia ayah soal supados eh, hidup langkung ngertos langkung uninga mangga dilebetan wae halaman tilu belas nomor hiji dugika nomor lima berarti dugika halaman lima belas apa terus gitu dugika halaman lima belas dugika nomor lima tadi nah, nomor lima iya ayah eh, kalimat kalimatnya dah ku hidup mangga di eh uh, lebetan wa kami ayanut Tengartos mangga tiasa diaroosken tiasa ngajapri kayak Ibu seperti gitu kangge um, daftar hadir manggakinntunkan uh, fotona di grup berarti di grup uh, kelas 8 nyatahkinntun uh, kan fotonan uju ngerjakan seperti gitu hamung uh, sakit wa penginten kangge bahasa Sunda sekarang eh uh, pesan ibu hidup aina di bumi kedah langkung eh, jagi kesehatan ya teras protokol kesehatan oge kedah dijagi seperti nganggo masker teras eh, nganggo hand sanitizer atau eh, cuci tangan sarang eh, kedah eh, ngajaga jarak atau napi kedah menjauhi kerumunan seperti itu menurut rupina sakit waiti ibu Kaun Nuan kang G peratusan anak wassalamualaikum warahmatullahi wabarakat